Motor aing anyar euy. Ah, ulin kitu ayeuna mah euy. Ku aing beja-beja boga motor anyar aing ieu. Si pangbrang teh ku aing. Motor aing anyar ku aing ah beja-beja anjing ka urang gitu tuh si gerombolan gejual anjing ku aing. Motor aing anyar. Na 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 ah ah. Anjing gitu ku aing anjing para miskin miskin ku aing tempo-tempo ah motor anyar aing ayo go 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 motor si Ido itu jeung si Kici ku aing ah panas mendingan ge ieu mah ieu udah motor anyar kieu mah euy. Jadi lain eta Persibnya geus oh 10 tahunnya juara deui ayeuna. Ayeuna kamari teh 3-1 kamari teh. 3-1 kamari teh urang asa bangga pisan eta ngarerek ade ningali Persib jadi juara deui. Wah, semangat pisan bener-bener pisan teh. Alus meureun pelatihna nya. Oh, Bojan teh mantap atuh. Di mana eta pelatih? Di luar negeri. Oh. Bojan Malisic teh top chair lah pokokna mah semangat aing jadi matak semangat mah pamain teh. Heeh bener. Oi, Ciga si Apus. Mana? Oh. Oh, heueuh, ieu si Apus itu mah euy. Kamari manehna teh nanyakeun imah butuhan imah. Aya Aya rek ngajual sugan we atuh. Kitu itu. Heeh, keur kieu lah. Bener ku saya. Motor nama bisa ganti si kehet. Halo bro, alah, ayo euy teu anggi euy kumaha calagur? Alhamdulillah. Aduh, Motor anyar coy, anjing. Boga teu euy marane euy. Ah, buat di mana atuh? Si kehet eta lawang salega-lega kuat gagah jeleng. Bebas atuh anjing motor anyar aing atuh. Kumaha euy calagur? Alhamdulillah. Iya we, kumaha deui teh. Motor anyar atuh sia mau nanya eta meuli sabaraha ka aing atuh sia teh. Paling 2 juta aing. Gagah teuing sia mah. Marah eta mah. Ngomong deh. Aing apa tuh? Kolot aing ngajual marus tuh panen keur majualna ade marus. Wah, motor aja tinggal kieu. Nah, Euy, can aya plat nomoran ieu. Motor aing atuh. Aya wan orang dia mau ke motor ya? Oh, Can aya. Can aya. Ya. Kerokot aing sia betul. Eh, bejana lur. Eh, teh naon teh? Terus mah jual imah. Sawah naon tanah eta? Imah. Mah. Imah. Heeh. Eta euy du kolot urang cenah nanyakeun we bisi cocok gitu bisi ieu. Aya deket dia. Aya belah kidul. Ah, aslina deket. Asli aya. Bisi rek ditinggalian mah. Yuk diantar. Moal puting teuing. Moal. Mumpung keur libur kira isukan. Moal, maju. Aya tuh ya urang heula. Urang anterkeun. Aslina ieu deket di dieu. Asli sugan we atuh aya milik sarerea. Heeh, heeh, bae eta mah engke kumaha engke eta mah buat. So kolot urang urang dek sarua dek moles. Ayo urang tinggalian we belah ditu. Ayo. Belah kidul. Aslina euy. Ayo sugan can sarare nu boga imahna. Aing. Tungguan heula ya, bro. Di dieu urang nempoan heula imah. Tah, ieu. Mana? Doi. Tah, ieu tah. Sugan. Iya, imahna. Heeh. Siga geunaheun euy hade. Oh, sugan atuh bogoheun. Kolot di dinya. Hade ieu euy, rada cocok ieu. Nawarkeun mah. Eh, Oh kitu. Sok teh kumadinya we sih mah. Kakolot gerek diganjelkeun sia mah. Ah, urang mah gegabah teh ka kolot osa sia. Heuh ngan ai 250 mah ku aing eudeuk. Oh pan aing pan hayang kawin pan ari gitu. Bener. Eta asli 100 ya. Heeh. Hade ieu mah sih. Isuk weh mun beurang ngarah puguh mah aya nu bogana. Oh, gitu. Ngobrol jeung nu bogana. Heeh, hade siap. Nya. Heeh sih hade mah. Ku aing mah ieu pokona mah tong dikasasahakeun heuh. Can aing nu ieu mah. Cangkol ka urang gocap atuh. Heeh, gampang ke aing mah jeung aing mah cicing maneh mah cicing pokona mah. Siap lah. Kitu we heuh. Oke, siap. Aya karung euy. Lumayan rezeki hari ini. Ini berat-berat tuh ini. Koplok. Karung dah. Suka kayak lain dah. Ah, siga motor itu anjir. Jeung sararepi motor di luar kene. Ih, rezeki hari ini. Sararepi kieu euy motor di luar kene. Anjir kontakna ge aya di dieu. Ih, rezeki hari ini. Pak, punten ngiring ngalangkung. Mangga Kang, mulih ti mana? Eta tos ieu ti wargi ti tali wetan ieu teh. Oh. Muhun. Nah, motornya didorong Kang. Ah isin atuh Pak. Kan abdi teh ka dieu teh namu sareng ieu teh knalpotna ganeng bilih ka tatanggi nu wargi di dieu kaganengan. Oh saya Pak, hatur nuhun tos ngartos. Mang atuh Pak, abdi ti payun. Eta ku adabna hebat pisan, sopan deui. Aduh, ini resep abdi mah. Kumaha cocok katingalina ieu mah? Ai urang mah euy prediksi mah Bogoheun gitu. Kolot urang mah kieu aing euy eta mah barang yang penting mah ulah dikabaturkeun heuh. Mah eta mah da. Moal moal ke kurang omongan deui nu boga imahna. Isukan ngarah puguh mah isuk-isuk ka dieu deui. Eta mah euy hade pisan euy. Atuh sugan we. Jadi Nya oh atuh boga milik bener. Nya heuh eta mah pasti. Isukan mah ka dieu isuk keneh. Heeh. Bisi can heuh bisi batur aya deui. Oh, atuh anjing. Diobrolkeun heula ka nu boga. Aing teh atuh keur Nah, gini rame keneh. Ya, ti mana Arya? Di warung nasi rokok. Oh. Teh ka dieu tuh ngobrol ya. Oh, apa tuh ya? Ngiring ngobrol lah. Kumaha damang? Alhamdulillah. Iya. Engalkeun. Rerencangan. Oh, di mana? Di mana teh? Jalupang. Oh, Jalupang. Jalupang. Milarian ieu Bumi. Bumi kanggo sepuhna. Punten nya. Iya, mana? Nah, mereka anu si Kang Sa anu di pengker dengan periog anu bade diical. Mohon Kang Asep. Mohon tah. Lain tadi eta nu namu saya pisan aduh. Nu namu. Adabna. Atas mah nya kasep, Nya nya. Nya pantes lah. Kumaha gitu? Dorong motor teh. Motor. Motor kumaha? Hade. Motor saya pokoknya. Enggak. Wah, nu aing eta teh nu aing. Eta motor urang ka mana? Ini dia dia motor eta motor. Iya. Ai sia cari cing we sia eta motor aing ka mana suka maru maru ya. Maru aduh anjing banding can dibayar nih.